Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Mantakan kula boga bapak kolot di jalur ibu Abah Agrat baheula mah Abah almarhum Abah Dimyati ieu teh ye ngaji poe Minggu teh asalna mah bada Jumat asalna waktu teh bada Jumat lantaran aya sababaraha urang anu pagawe hayang milu ngaji usul maka ayeuna rubah kana poe Minggu pagi. Baheula nama Jumat bada Jumat. Walaupun kula teu ingat. Ingat ngajeun karek kuari segala ingat. Masyaallah tek beta didampingan nu sabeulah ieu teh Abah Agrat Mitoha berarti. Nu sabeulah Kiai Ahmad Wa berarti tah anu tadi diceritakeun ditembakan teh jadi roti teh. Ieu ngadampingan digigireun cek deh tuh kan puara luar biasa eta teh kan teu ujug-ujug ngaji Kiai Ahmad teh kan kalo berarti kan kalo dites heula 9 masalah Abah almarhum teh kuat berarti dites dibiati mun sia bisa ngajawab 9 masalah jadi kiai sia tapi lamun teu bisa ngajawab 9 masalah mondok deui sia. Asana lamun anu kang jibodoli geus lah bandingan terjadi bae geus. Ya Allah ya Rabbi, masyaallah. Takbe. Dikirimanlah masalah. Begitu datang ka dieu teu kudu dibuka wa. Langsung ieu teh 9 masalah can dibacakeun geus dibacakeun jawabanna. Oh, 9 masalah can dibuka geus dibacakeun jawab tah eta tah eta eta tah kakara jadi kiai sia dia miati ngaji aing di dieu. Tuh kan gitu tadi. Tuh, asana ieu lamun aya kiai nu kos kitu kuari wa bau. Hadena eueuh kabeh ieu teh. Parah kan eta teh. Teh ieu Kiai Ahmad di dieu teh be. Parah luar biasa. Masya Allah. Kuma sunnatun wa yahillu ahdu iwadin alaihima wa tasihul muna adolatu ala sihamin. Rame be menurut ngomongin baheula mah kos karitu ya tiye baheula ya Allah terus ngaji mimping luas datanglah ke tahun 2000 wapatlah Abah Tea ieu geus dipersiapkeun almarhum almagfurlah guru urang sataun heula mendampingi teh be ngaji begitu ieu kan teu ujug-ujug nu kukula diomongkeun teh digerokeun heula almarhum almagfurlah Abah Uci teh ku Abah titah dimutolaah ieu kitab siang ngaji kepoe Minggu. Kunaon begitu di mutolaah teh ngebleng teu ka deuleuh ieu kitab teh. Hese teu kabaca. Bebeja ka Abah teh teu kabaca Abah. Carekan luar biasa. Nu bener nempona teh deuleuh polototan teu dia. Tek be di polototan ge atuh tetep ngebleng. Ya ieu coba masyaallah. Tek be datang ka isuk-isuk ieu teh geus siap-siap di kitab kitab teh diserahkeun ku Abah Uci harita ka Abah almarhum Abah Dimyati tah ampun teu mampu jeung teu bisa leungit kabeh ilmu waji di mana bae leungit kabeh begitu diperintah teh ya leungit kabeh ngaji aprak-aprakan kawetan waji aprak-aprakan kulon leungit kabeh ilmu teh geus tungkul tah langsung harita kene memeh berangkat ka dieu teh Abah ngaji calangap sia cing takara
calangap tek di Ciduan coh begitu di Ciduan kabeh ngajemlong elmu kadareun deudeuh tuh kan lilih bantrak-bantrak masya Allah mantakan kula teu kan kamari ngomong ieu nu nyiduhana kuari ka mana ayo abah mah tek be kakak aji ka aji da di Ciduhan geus tek be ieu ieu kuari Al-Maghfur lah eueuh ieu nu nyiduhan eueuh aya Haji Pendo doang hapuk mangkana ieu masya Allah ayo coba ya Allah ya Rabbi sing ada ieu teh tuh berarti kan teh sambarangan abah teh almarhum baheula bu puara luar biasa tahun 93 tahun 93 kula teh ya kala benda kerep Cirebon ke Cirebon cak guru kula guru Kiai Abdul Qadir Kiai Abdul Qadir tia bin ieu tia ajengan Zaini ajengan Zaini tia bin ajengan Muslim nu sok dicaritakeun ku guru urang tia nyana mah tah ieu dagang es di luhur kapal Belanda make mata pesawat SS baik pesawat lempang nyana diluarin SS hiber gideg Belanda bau lain sama nea ieu berarti kan hiber lain nempel jadi kapal balap juga kapal berarti kan diluarin kapal tek turun pesawat sa pesawat Belanda menang hidayah KB gara-gara dagang es doang tekudu hese tekudu pos haji pudoli saudara saudara nyana mah dagang es doang mantekan guys kuari mah iya iya ustan kiai guys daragang es be kabehan kan parah kiai muslim teh ya boga adi ajengan kaukam abah agrat baheula teh ya ngaji di ajengan muslim ieu hadratus syekh guru urang Al-Habib Lutfi pertama masantren umur 9 tahun teh di benda ka ajengan kaukam tadi di sia pertama teh tetek ieu mentakan sering ngobrol ke jengkola pertama ka dinya umur 9 tahun tuh ajengan muslim ajengan kaukam kakak adi eta teh anu istimewa sangat luar biasa ajengan muslim punya keistimewaan ajengan kaukam punya keistimewaan mu ajengan muslim bin ajengan soleh pendiri pertama anu ngabuka di benda kerep tah berangkat tahun 93 balik cak guru teh ya cak guru begitu deg balik teh kamu tohawi pulang berangkat ke Mekah tahun ini. Geus bae kula sasalaman deh, cek kula teh di hate. Atusan najan men sajan nitah ke Mekah gitu tuh abah aing lah nitana. Ari teu boga duit mah hese lah. Geus bae tuh urang mondok ngaroko genang di kolot geus nitah ka Mekah sagala. Atiya, mun kita mah geus boga perusahaan, kamu tahun ini ke Mekah. Atuh kumaha kolot aing bae. Teg bieu keur carita teg balik ka karak ge uluk salam assalamualaikum waalaikumsalam abah geus diuk make kaos taglek diuk sia wadau carekan asana ye disetrap asana ye teh mun geus geus kitu diuk sia geus bae kula ka karak ge datang ti tadi ge ngageter-geter sia ku guru sia kan kita ka Mekah berangkat tahun ieu kana ka Mekah waduh can aya telepon narita encan aya HP, encan aya HP. Kok nyahuin. Masya Allah, coba Haji Pendi. Boro-boro ngadengnya nyana mah digerokin di lewa dia iya di hareup ka tengah imah teu kadengean. Torek imah. Tapi iya kan iya Gusti nu agung ti Cirebon. Guru ngomongna di ditu di Cirebon. Abah kaula di dieu di Cilongok kok kadengean suara ka ditu. Iya kuluhum nu torekna saha? Ya Allah ya Rabbi. Geus gitu. Tuh. Geus teh. Begitu bang siap-siap teh cakulat ya, Pak. Kan ieu kan encan belajar manasik, teu kudu belajar manasik sih. Atuh de kumaha belajar ieu teh ibadahna ditu. Bakal bisa sorangan siang ka di ditu. Bahkan ke kiai-kiai bakal nanya kabeh ka siang ka ditu. Ji. Nu bener teh ieu.
Nges, atuh titah ulah ngaji atuh ngeunaheun lah. Berangkat ke Mekah bebederan asli. Sugan aya ieu teh belajar manasik henteu. Sugan nanyakeun kieu kitu henteu. Jangges bicak abah teh engke sia bakal bisa sorangan, kiai bakal narangakeun kabeh ditu. Kunaon datang ka King Abdul Aziz baheula mah wahiji keneh ti berbagai nagara carai lain cara kuari tarpisah-tarpisah. Teg be aya nu mere kitab leutik. Teg be leutik bere teg. Masyaallah. Eta teh begitu dibaca teh hafal, sanggeusna hafal. Aya jelema nu bahasa Inggris kurang ngarti walaupun teu bisa ngomongna. Aya nu bahasa Turki kurang ngarti walaupun teu bisa ngomongna. Ieu hebat amat. Bener aya permasalahan teh be. Baheula ku latihan ngabarengan ka jeung pertama almarhum almagfurah Kyai Soleh Gandaria. Gandaria nyana saksi anu sangat luar biasa nyaksikeun jasa teh eta teh. Tek be, Masya Allah. Ternyata bener aya masalah naon be kukula dijelaskeun anu. Beres begitu de balik eta kitab di bandara kula langsung leungit teh ilmu. Leungit teh ilmu. Ci. Masya Allah. Atuh geus be kos awal deui. Sama sekali. Tek be, tapi kan jelas geus pernah hebat kan eta teh kan. Itu kan ya Allah ya Rabbi tuh tak iya tia luar biasa abah almarhum teh datang kadinya hadena teh ditempelkan ke Haji Pendi teh ilmu ngesnya naman teh nempel bagi ilmu di Haji Pendi aing teh Gusti Agung teh iyalah ayah kekuatan nu sangat luar biasa abah almarhum teh bisa sambarangan ya teh mentekan almarhum almagfurah guru urang ge ieu cacak-cacak syariat mun teu diciduhan ku abah ngempleng ka BL ieu teh.